Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan membacakan dongeng Sunda Si Peucang dan Biruang. Aya hiji biruang soklat awakna lintu. Manehna soka taji lamun ngadenge manuk ricit di sarada galumbira. Biruang hayangan bisa kakawih jeung heheotan tapi manehna teu mampuheun. Dina hiji poe manehna kalangsu di kebon deket pilemburan. Manehna hohokeun nempo budak angon anu keur niup suling. Sorana halimput naker. Biruang balik deui ka leuweung tuluy nyaritakeun pengalaman si Peucang. Hiji poe si Peucang ulin manehna nepi ka dapurna Awi kusabab cape manehna ngaso di tempat eta. Keur kitu kadenge redekatan sora Awi anu lumayan halimpu sanajan teu halimpu kawas sora suling. Ngadenge kitu bijil sipat jailna manehna boga maksud ngaheureuyan babaturanna nyaeta si Biruang. Si Peucang lulumpatan neangan Biruang. Ahirna si Biruang kapanggih keur mandi hiji talaga. "Cang, yap urang ngeueum hawa kacida panasna." "Hai Biruang," ceuk Peucang, "apaan anjeun resep musik hayu milu ka kuring urang tuduhkeun konser musik alami anu halimpu pisan." "Wah nu bener Cang, hayu urang indit." Ti kaangan Biruang ningali Peucang bangun keur niup suling tina Awi. "Cang, tibatan kuring ukur nempokeun, ajarkeun kuring maen suling," ceuk Biruang bari ngadengekeun Peucang. "Eug bae sok elelkeun retah anjeun tepelkeun kana sela-sela suling awe anu panjang ieu," ceuk Peucang. Peucang gora gilu ngageroan angin teu lila ti harita angin niup ngahiliwir. Cukup keur ngenduk-ngenduk tinggal Awi. Awi ngareket ngepet tangtung leuwih Biruang ngajerit untuk manehna gancang metot leupahna. Si Biruang sadar yeuh dirina geus dibobodo ku si Peucang tapi manehna teu ambek sabab bereket sora Awi teh memang kadenge halimpu. Si Biruang nepi ka sare tibra ngadenge sora Awi rereketan anu kadenge halimpu pisan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.